Bismillahirrahmanirrahim. Faqala, terus ngejawab itu Umar bin Abdul Aziz. Kana zalika lahu hadiyatun, kana lafad kana, kana bukti naun zalika itu hadiah telahu pikeun Rasulullah hadiatan eta hadiah. Wa huwa jeung ari hadiah telana eta tetep ka kuring mariswatun eta teh sogokan aikana tegas aika ayata koroba tegasna sapertikeun yen babakti itu hadiah ilaihi ka itu rasul linubuwatihi karena jadina nabi rasul nabina rasul lali wilayatihi lain karena kapangkatana na rasul wa nahnu jeung ari kami eta inama nu topastina dibere kami lil wilayati karena kapangkatan kami teh karobarantos nyarioskeun dalika kana itu wa nahnu innama teh saha al-Ghazali Imam Ghazali fil Ihya'i dina kitab Ihya titik wa qala sareng parantos ngadawuh saha al-Husni Imam Husni fi Kifayatil Akhyari dina kitab Kifayatul Akhyar far'un kana lapad far'un far'un ari ieu eta hiji dahan masalah idza khotana di mana-mana nyunatan sasasun hiji jalma ngahitannya asli nama ngahitan waladahu ka anakna itu sakhos wa mila jeung ngajalankeun itu sakhos walimatan kana walimah pahamala tuluy ngajurung itu walimah teh ilaihi ka itu saos teh hadaya kana hadiah walam yusama jeung henteu disebut naon ashabuha anu bogana itu walimah teh al abu tegasna bapana walal ibnu jeung henteu disebut anakna fahal makana ha fahal hiya makana hari itu hadaya telil abi eta keur bapana haulil ibni atawa keur anakna anu dihitan wajhani eta teh dua wajah jeung eta tetep dina itu jawaban teh ari dua wajah sohaha parantos nasheh saha an-Nawawi Imam Nawawi ana saya sunah itu hadaya telil abi eta keur bapana wa ajaba sareng parantos ngajawab saha al-Qadi Husain Qadi Husain ana saya sunah itu hadaya teh talil ibni pikeun anakna wa yaqbalu jeung narima heula saha al-abu bapana cik sakaol pikeun bapana dan nu hajat nage bapana cik sakaol pikeun anakna dan nu dihajatkeun nage anakna yuh ieu mah milik si Ujang nih ieu mah kangge si Ujang atawa masing dibikeun teu ngobrol heula ge tuluy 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 wayak balu sareng narima heula saha al abu bapana kultu ngajawab kuring yan bagi kana lapad yan bagi yan bagi mistinaon amrun perkara salisun anu katiluna wa huwa jeung ari itu amrun salis teh eta naho saya sunah kalakuan sareng tingkah eta ingkana lamun mah bukti naon al muhda anu dihadiahkeunana teh eta mima tina perkara yasluhu anu pantas itu emali sobi bikin budak duna abihi henteu pantas ka bapana itu sobi kasaiin sapertikeun hiji perkara min malbusi sigori anu tetep tina pakaian barudak letik keneh bahwa tahari itu muhda teli sobi eta keur budak ngan wa ingkana jeung lamun mah bukti itu muhda tela yasluhu eta teu pantes itu muhda li sogiri pikeun budak bahwa tahari itu muhda telil abi eta keur bapana wa ini tamala jeung lamun mah ngajurung atawa mikul itu muhda teh huma ka itu abun jeung kawalan bahwa tahari itu muhda teh mau di utarodu di eta dina tempat namangmang li ada mil qorinati karena henteu ayana qorinah al murajahati anu diunggulkeun wallahu alam intaha wallahu sareng ari Gusti Allah alam eta anu maha uninga anu langkung uninga
intaha narima paragat ieu kaol. Jadi cek ieu kaol mah lamun hadiahna pantesna keur budak maka keur budak, lan lamun pantes keur bapana maka keur bapana. Dibere hadiah boneka piraku, boneka dikabapanakeun keur budak tangtuna. Kumaha duit? Aduh mang mang eta mah duit mah euy bahwa mau diutarodu dili adamil qarina ilmu rajahati ngan budak mah da can apalan duit ke bapana bisa atawa ke budak bisa aku mau bapana we eta mah titik.